mah urang mah dina nalika geus maot teh jadi beda-beda ngaranna jeung ari jalma mah geus maot teh sangaran itu. Ari mah di mana geus maot teh cenah aya sate kambing gitu. Aya kambing goreng. Ada kambing, ada sate kambing, dan sebagainya. Itu ada sate kuning, bahkan sudah hari ulama di mana-mana geus maot teh geus pae teh cenderungan apa di mana-mana geus pae teh ulama tahu berguna semakin punya maksud berguna teh urang mah geus pae teh aya alas orangkeun itu aya kamar makakeun itu aya kapasarkeun itu aya tiap-tiap tempat makanan aya urang mah ari jalma mah di mana-mana geus pae teh geus dikubur eueuh gunana itu mata teh ini cenderungannya ari jalma mau beda-beda ngaranna teh hirup aya urang mah beda-beda ngaranna teh geus maot gitu. Bahkan urang mah cenah aya nu leuwih mulia di ngaran urang nyata di mana-mana geus maot teh disebutna kurban leuwih mulia keuntung teh itu. Kita ceritana perbincangan antara anak muda jeung indungan seperti itu. Seperti itu. Jadi ini nama ya eta bisa diambil hikmah dari cerita anu eta teh bisa diambil hikmah ku urang. Naon hikmahna? Hikmahna teh oh bener. Ya, jalma mah di mana-mana geus maot nya rek nu pangkatna kiai, rek nu pangkatna presiden misalkan, rek nu pangkatna menteri, rek nu pangkatna gubernur, pangkatna bupati dan sebagainya itu ketika geus maot mah kabeh ngaranna mayit itunya kabeh ngaranna mayit eueuh itu beda-beda nah kabeh itu ngaranna mayit. Oh berarti orang ketika orang geus maotnya kabeh ogenan sajajar pangkat naon ketika geus maot kabeh ngaranna mayit itu. Jadi kawas cicing di masjid ya kawas cicing di masjid ari ngaran di masjid mah eueuh beda-beda. Contoh orang keur salat ngajajar nya tiap-tiap jajaran suka aya nu beda-beda ieu mah jajaran naon jajaran kiai, ieu mah jajaran pejabat, ieu mah jajaran menteri, ruhnya ketika orang bersolat, rek pejabat, rek kiai, rek santri, rek jalma biasa, kabeh sajajar. Itu kabeh sajajar. Nah, tina perbincangan anu tadi teh bahwa urang teh ketika geus maot mah kabeh ogenan mayit itu geus maot mah teu bisa kumaha teu bisa walahaya di mana-mana geus dicabut nyawa urang tina diri urang ku Allah Subhanahu wa taala moal aya nu bisa walahaya moal aya nu bisa berusaha kana mandurikeun eta ajal jeung kana nempokeun eta ajal. Maka dina nalika urang datang poe kiamat teh datang dina nalika urang papanggih jeung maot teh mulai dirinya urang naon datang berbagai permasalahan dimimiti pertanyaan alam kubur, pertanyaan di alam kubur ya ketika urang naon teu bisa ngajawab dengan alasan urang loba dosa maka urang pasti bakal papanggih jeung siksa kubur. Ketika urang papanggih jeung kasenangan jeung kabungahan di alam kubur maka eta anu bakal timbulkeun papanggihna jeung kabagjaan dina poe kiamat. Papanggihna jeung kabagjaan dina poe kiamat. Maka bisa salamatna jeung bisa cilakana urang ketika alam kubur tergantung amal masing-masing. Itu tergantung amal masing-masing waktu terhidup di alam dunia. Itu jadi anu bisa nentukeun kana kahirupan urang kana kabagjaan di alam akhirat
teh kumaha amal masing-masing waktu kehidupan di alam dunia gitu. Ngan moal cukup begitu nya urang hayang menang kabagjaan di alam akhirat teh hayang menang kabagjaan di alam kubur teh teu cukup ngandalkeun latahan amal diri urang gitu. Teu cukup ngandalkeun latahan amal diri urang waktu ke di alam dunia ya, tapi anu paling agung nama, anu paling berharga nama, anu mata menimbulkeun kana kabagjaan di alam kubur nepi ka alam akhirat teh nyaeta ku rahmat Gusti Allah, ku fadlna Gusti Allah. Gitu. Soalnya ngandalkeun kana ladang ibadah urang mah urang hayang ka surga ngandalkeun ladang ibadah urang, ladang ibadah diri urang. Ya, urang mah ibadah lagi campur bener. Nya ibadah nage cakup bener cek rasaan dulu asa bener anu bukti mah ting bener ting gitu itunya sholat urang cek rasaan bener sote nya cek penilaian Gusti Allah mah ting bener ting gitu jeung ibadah-ibadah anu sanesna secara pikiran urang asa bener nya asa geus jumpol ibadah urang asa geus bener ibadah urang sehingga kuaya rasa atas ngalaksanakeun ibadah teh urang merasa puas ngalaksanakeun ibadah urang nya tur padahal usi nama jero-jero nama teuing siga kumaha nilai ibadah urang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mata kalau urang hayang menang kabagjaan di akhirat nya lamun ngandalkeun ladang amal urang ladang ibadah urang waktu keur di alam dunia lamun urang ngandalkeun kana amal eta sapenuhna nya cantak urang bisa menang kabagjaan di alam kecuali urang berharap na urang eta menang rahmat jeung ridwana Allah Subhanahu wa taala. Itu iwati menang pitulungna Gusti Allah. Itu salam ibadah urang mah ya kadang-kadang kan ibadah urang mah rajin ibadah urang teh boga kahayang nya rajin ibadah urang teh di mana-mana keur boga kahayang geus cukup kahayang biasa deui ibadah teh sebenarnya biasa deui ibadah teh urang rajin salat rajin tahajud rajin nya tuluy datang waktu duha buru-buru duha itu datang waktu salat fardu buru-buru berjamaah dan sebagainya tuh. Tapi lamun dikaitkeun kana kahayang urang, dikaitkeun kana pamaksudan urang, oh ibadah urang teh berarti urang lain karena Allah tapi karena makhluk. Itu. Ya, lamun urang disandarkeun kana rajina ibadah teh urang hayang beunghar misalkeun nya atawa urang hayang boga jabatan atawa urang hayang naon we pokona di kahayang urang tuh dicantelkeun kahayang eta kana ibadah urang berarti ibadah urang teh eta teh lain karena Allah lain lurus karena Allah tapi karena makhluk. Namun sahabat sebab dunia orangnya ada makhluk Allah itu yang makhluk Allah mata urang naon menang kabagjaan hayang menang kabagjaan di akhirat teh ngaharepkeun kana menang kabagjaan di akhirat teh nyata agung nama nyata ngaharepkeun kana pitulung Allah ngaharepkeun kana rahmat jeung ridwan Gusti Allah. Itu nya mata urang kudu loba ngadoa ka Gusti Allah nyata urang supaya dipaparingan rahmat ku Gusti Allah dipikaridho ku Gusti Allah nya akhirna urang menang kabagjaan di alam akhirat. Itu dina resah urang ibadah teh dina resah urang ibadah teh lamun hayang bener keudi iwati kumake ilmu iwati kumake ilmu sabab aya saparina ulama ngarioskeun jalma ibadah teh jeung ilmuna mangka mardudatun la tuqbalu ditolak teu diterima. Itu mata urang neangan ilmu teh teu aya deui iwati urang pikeun ngambor bener ibadah urang. Gitu. Ku aya urang boga ilmu teh pikeun ngambor bener ibadah urang. Jadi ilmu teh nya anu dimiliki urang anu urang geus dipahami nya
anu kurang keur di alam manfaat misalkan nya eta ilmu teh kudu jadi didikan kana diri urang ya kudu jadi didikan kana diri masing-masing sehingga wayana urang tambah ilmu teh tambah pengerti tambah pengalaman tambah pemahaman ya urang kudu beuki jadi didikan kana diri urang ya maksudna jadi didikan teh urang apal kana hiji ilmu misalkan ya urang ngaji sakinah apal kana pabatalan salat eta pabatalan salat teh ketika urang keur salat berarti urang diterapkeun di jauhan nalika keur salat eta teh berarti teh jadi didikan kana diri urang itu urang ngaji bab toharoh misalkan apal bab suci nya bab wuduna bab anu ngabatalkeun kana wuduna bab adusna jeung bab anu sanesna saatosna ku urang dipahami urang diterapkeun nya dijadikeun didikan dijadikeun bahan pikeun bener ibadah itu nya maka urang dina lulusan urang ngaji teh nya ilmu teh kudu sungguh-sungguh kudu bener-bener itu supaya jadi jadi bahan pikeun benerna ibadah urang jadi bahan pikeun benerna urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Data di antaranya ya data di antaranya satu lina la tasrafuna anhu sa'atan wa la tasrafimun tadi teh poe kiamat teh moal aya nu bisa nempokeun moal aya nu bisa ngageulakeun moal aya nu bisa mandirikeun itu jadi lamun makhluk aya nu hayang lamun misalkeun makhluk teh aya nu hayang datangna poe kiamat teh hayang naon ulah waka misalkeun atawa hayang geura misalkeun geura datang we aya makhluk anu boga kahayang saperti itu lamun ku Allah can ditampukeun waktu nama lamun ku Allah can nepi kana datang waktu nama moal terjadi itu lamun ceuk Allah can waktuna moal datang moal jadi lamun ceuk Allah can waktuna poe kiamat teh itu maka kurang ulah tinggal maruf nya kana datang poe kiamat pasti mah urang dipiwarang ge Gusti Allah iman percaya kana bakal datangna poe kiamat kana bakal datangna poe akhir itu maka kuayana iman kuayana percaya urang kana datangna poe akhir kana bakal datangna poe akhir bakal datangna poe kiamat maka urang dina sapalihna kaimanan urang kapercayaan urang teh mata dihungkeun kana persiapan anak urang pikeun menghadapi datangna poe kiamat gitu. Mata urang hirup di alam dunia teh nya hirup di alam dunia teh hari kaya mah urang teh ulah nepikeun ka maot urang teh babarengan jeung poe kiamat kitu nya sabab bisa kabayakeun urang nya pakewuhna poe kiamat teh itunya idza zulzilatil ardu zilzalaha dina poe kiamat teh itunya gunung-gunung bararitu itunya tatang alam maruha nepikeun ka alam dunia lagi itunya jadi rata gitu nya alam dunia lagi jadi rata anu ayeuna aya gunung aya handap aya luhur aya datar dan sebagainya teh di mana-mana poe kiamat mah jadi rata alam dunia teh itunya jadi rata alam dunia malah langit robenan artinya langit robenan dina nalika geus poe kiamat mah itu besar alam dunia lagi jadi rata gitu. Maka langit robenan jadi rata langit itu yang terjadi rata itu poe kiamat teh mah panggoreng-gorengna jalma cenah aya nyarioskeun panggoreng-gorengna jalma maot di mana-mana maotna babarengan jeung poe kiamat itunya babarengan jeung poe kiamat maka urang kadua ka Gusti Allah teh
mau teh itu lalu dikerasakeun maut salemeh poe kiamat tak kahayang mah maut teh salemeh datang poe kiamat salemeh naon lain salemeh henteu bareng jeung poe kiamat ngan lamun teu Gusti Allah umur urang nepi kana waktu datangna poe kiamat nya eta mah urang moal bisa kumaha moal bisa kumaha diwati diharapkeun ku urang mau rek iraha waktuna rek umur sabaraha bae rek kumaha bae rek urangna rek detikna anu pasti mah urang mengharapkan bahwa teh seluruh muslimah nya halus panuntunan itu eta dina leresan nyarioskeun ngabahas masalah bahwa jalma-jalma kafir naranyakeun maranehna ka kaum muslimin iraha cenah datang poe anu dijanjikeun ku Gusti Allah teh yakni eusina nyaeta poe kiamat lamun bener aranjeun lamun bukti aranjeun bener Tawat kamari dina ayat samemehna wa ma arsalna illa kafatan linnasi basyiran wa nadhiran ayat panguduna ayat sing sieun panyingsiun keur jalma teh nya ngarupakeun panguduna tadi nalika keur ngabejakeun fadilah keur ngabejakeun ganjaran gitu eta teh panguduna keur jalma-jalma nya ngabejakeun bahwa ganjaran salat saperti kieu ganjaran berjamaah saperti kieu ganjaran puasa seperti kieu eta teh pangudungan keur jalma-jalma muslim aya deui panyingsieunan di mana-mana keur ngabejakeun siksaan itu di mana-mana keur ngabejakeun siksaan jalma anu tinggal salat siksaana saperti kieu jalma anu tara ibadah siksaana saperti kieu jalma anu loba dosa siksaana saperti kieu itu mata aya pangudungan aya panyingsieunan ngarupakeun pangudungan di mana-mana eta pangudungan eta eusikna berupa ganjaran panyingsieunan eta berupa siksaan maka Gusti bejaan ku Allah bisa memehna nya aya ganjaran aya siksaan aya ganjaran aya siksaan lamun ganjaran eta perkara anu matak timbulkeun kana papangihna jeung kabacaan lamun siksaan eta perkara anu matak timbulkeun kana papangihna jeung siksaan itunya seperti wayana maksiat teh wayana maksiat Allah Gusti bejaan jalma anu maksiat lamun dosana teu katobatan maka bakal papangih jeung kacilakaan itu bakal papangih jeung kacilakaan eta nya ku Allah aja Gusti bejaan geus diperingati tinggal urang patuh kana peringatan Gusti Allah itu lamun urang boga dosa buru tobat lamun urang boga kasalahan buru minta hampura itu aja jeung babaturan geus biasa jeung babaturan macam kiri wawu deui lain kitu nya justru urang di mana-mana boga kasalahan teh geuat urang minta hampura walaupun jeung babaturan itu walaupun jeung babaturan urang yang kasalahan tuluy nya urang babaturan urang teh keun ka urang ku alasan urang yang kasalahan ka manehna geuat urang buru-buru minta hampura bisi urang bisi kaburu dosa urang kapupokeun nu akhirna teu katobatan nu akhirna urang san kaburu minta hampura ka jalma anu urang pernah nyieun kasalahan ka eta jalma urang tobat ka Gusti Allah lamun urang teu memeres kasalahan jeung papada jalma maka moal dihampura dosana ka Gusti Allah itunya seperti dina salat tobat geuning nya kumaha
anu kaopat ya dina anu kaopat lamun dosa na teh hak adami maksud hak adami teh dosa anu papali jeung papada jalma itu nah aku kesalahan teh atau aku dosa nama aku kesalahan seperti orang ngaganggu karena barangna aku dicopotna atau aku digasakna dan sebagainya itu secara kita rasa orang mata timbul dosa itunya kamu orang ke kaburu mentah hampura ke kaburu silih ngedogkeun nya tuluy urang mentah hampura ka Gusti Allah maka wali hampura Gusti Allah tetap beberes jeung babaturan nya bisi urang boga kasalahan bisi urang pernah nyopot barangna berupa kahareun atau pernah nusanesna urang kudu mentah hampura itu mata urang daerah bilang mengakui kesalahan diri urang itu seperti dina talim aya hiji ulama unjukkan ke guruna unjuk bahasa ulama cenah kunaon pamarsa cenah abdi teh setting cenah ngangon ilmu teh teu bisa teu apal maka diwalan ku guruna tarkul maasi tinggalkeun maksiat itu cek guruna diwalan tinggalkeun maksiat nah gitu jadi ketika muridna unjukkan ka guruna laroskeun ka guruna kunaon cenah abdi teh setting ngaji teh setting cenah ngapalkeun teh teu bisa teu nerap ilmu teh maka diwalan ku guruna tinggalkeun maksiat. Oh berarti wayana urang maksiat teh wayana urang loba dosa teh mata kahalangan mata kahijab kana gampang urang dina neangan ilmu gitu kana gampang urang dina neangan ilmu mata hati-hati keur ngajina itu dahareun ulah padu dahareun gitu nya anu teu halal mah anu kira-kira cek urang teu halal mah sanajan nu babaturan lamun kira-kira teu ridoeun ulah teuing dikurang sabarnya lamun ceuk bahasa hormat ngaran kabeurian teh lain ku cucuk anu gede nya ngaran kabeurian teh lain ku tulang anu gede tapi ku cucuk anu leutik nah misalkan ku cucuk anu leutik karek sok kabeurian ai ku tulang hayam matara tara kabeurian dina hati ieu nya eta teh jadi anu matak nimbulkeun anu matak nimbulkeun kana hese na urang dina nalika neangan ilmu kana hese na urang dina nalika keur ngapalkeun hiji hafalan lain ku pedah naon lain ku pedah dosa anu gede kadang dosa anu leutik ogenan yang bisa ngahalangan bisa ngahijab kana gampang urang dina neangan ilmu itu mata pelapar hati-hati orang bermaksud itu hati-hati nya abdi ogenan amanat diurus atau itu baheula keur ngaji mah cenah ulah para radu dahareun ulah para radu pakaian ulah para radu lamun eueuh hidup teu gaduhna ta ulah wani-wani kamu mata jeung babaturan mah kusabab ari santri mah jadi terbiasa nya silih pake jadi sadaya kudu saling ridhokeun itu maksudnya ridhokeun mereknya kopek make mah hitungan di mana-mana geus make tunda deui kana tempatna itu tunda deui kana tempatna supaya urang kabatur kitu nya batur ka urang kitu jadi sadaya papadaan gitu sadaya papadaan saling ridhokeun itu di mana-mana pakaian urang aya nu make tuluy apal urang jalmana ridhokeun ku urang asal di mana-mana geus make ulang deui gitu supaya teu mata jadi pahala kana diri masing-masing dina nalika urang keur neangan ilmu teu jadi pamijat teu jadi nimbulkeun kaesehan dina nalika urang keur thalabul ilmi iwati carana eueuh iwati saling ridhokeun dina sagala papurina tuangeun dina pakaian dina anu sanesna urang kudu silih ridhokeun di mana-mana diambil ku babaturan atawa tuangeun dituang ku rerencanna gitu
tak saling di pasantren itu kebersamaan matak indah di pasantren kebersamaan itu kebersamaan itu maka orang sadaya tentunya mudah-mudahan orang sadaya rupa-rupa patak halangan karena gampilna urang dina neangan ilmu karena gampilna urang hafalan urang nya patak halangan karena segala rupa perkara mudah-mudahan lamun berupa dosa mudah-mudahan Allah dihaturkan lamun berupa kesalahan jeung kegaturan mudah-mudahan anu rumasa juga kesalahan mudah-mudahan bisa ngapura karena kesalahan masing-masing gitu. Jadi intina tina ayat anu ieu bahwa jalma-jalma kafir naranyakeun nya kana bakal datang poe kiamat jeung diwaler ku Gusti Allah ngalangkungan diwarang diwartoskeun ku Kanjeng Rasul ka jalma-jalma kafir nyata poean kiamat teh poean anu geus dijanjikeun ku Gusti Allah anu pasti mah moal bisa dipandeurikeun moal bisa digeulakeun lamun Gusti Allah can ampukeun waktuna can ngadatangkeun kana eta kiamat moal waka datang nya lamun rek datang lamun geus nepi kana waktuna moal bisa dipandeurikeun moal bisa ditempokeun moal bisa digeulakeun nya sanajan sawaktu sanajan sakedeung sanajan sapoe sanajan sajam sanajan samenit moal bisa dipandeurikeun jeung moal bisa digeulakeun sebab eta mah rencana Gusti Allah waktuna geus ditangtukeun ku Gusti Allah ngan urang mah tugas lagi percaya iman karena bakal datangna poe kiamat yakin percaya iman karena bakal datangna poe kiamat yakni usina poe akhir usina poe akhir itu mudah-mudahan aya manfaatna sama saling khusus sama pribadi umumna kanggo mustamiin sadayana anu mungkinkeunana anu saena eta mah Gusti Allah anu lempatna eta mah restina kaburuan abdi pribadi mudah-mudahan Allah mengabulkan kami wa yaqulu